Apan ieu mah dagang anu ngabohong bae nu teu eureun-eureun ti ngongora datang ka ayeuna ngabohong, datang ka ayeuna can ditobatan. Pan eta teh anu dirugikeunana meureun sabaraha puluh sabaraha ratus konsumen atuh. Pan eta ge meureunanan jang nyelap-nyelapkeun seuneu diceli di irung mah geus loba sakitu ge. Eta ge deres keneh dagang ieu mah. Pan kiai duit sholawat nu kudu dibagikeun teh tetep bae ku nyana dicokot di hak. Iya kan kudu ditobatan. Nek kumaha, nek kumaha hayang ka sorga mah. Nu mantak didongengkeun aya kiai balik ngariung jokot di pager jang nyehil kudu ka neraka. Nek kumaha teh ku ulah-ulah na maling teh ya kari geus dicontohan teh kos kitu teh. Masya Allah, Masya Allah. Gusti Hanas urang kada demes di dunia, Hanas bakal ditinggalkeun ya di dunia. Tobatan. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya. Jadi nyaritakeun luhurna derajat perang jeung luhurna derajat jelema anu sodakoh dalam rangka li'ilai kalimatillah nu bakal dibere surga eta teh jelema-jelema nu kasipatan mukmin, nu kasipatan ku ieu nu deuk dicarita. Aya dalapan sifat. Tapi cek sawareh deui mah ah teu aya hubungan itu nyaritakeun unggulna perang jeung unggulna sedekah. Ieu mah ieu we nyaritakeun kahebatan mukminin teh deuk dikukumahakeun ge jadi bae ya mangga bae. Eta mah sekadar dihubung-hubungkeun jeung tadi kentena sami tuh masalah maksudnya. Jelema anu bakal dibere surga teh orenganan jelema anu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kata singkatna mukmin. Mukminul mukminun anu bakal dibere surga ieu anu kasipatan ku dalapan sifat geus moal misleuk. Jelema iman ka Allah, ka Kangjeng Rasulullah, kasipatan ku dalapan sifat nu bakal dicaritakeun di dieu geus surga 100%. Ulah cangcaya, ulah cangcaya. Jadi aya tanda-tanda, aya ciri-ciri jelema ahli sorga di dunia kene katempok kadeuleu di dunia kene. Urang kuari jang diri urang mah, jang diri urang ye aya dalapan ciri, lamun aya geus teh sorga sakitu bae. Ya Allah ya Rabb. Nomor kahiji, At-taibun mukminun anu bakal dibere surga teh mukmin anu babali ka Gusti Allah, dengan kata singkat tobat. Nu daek tobat beneran tobat mah tanda bakal menang sorga. Hiji, ya Allah ya. Geus atuh kudu dijelaskeun kuari tobat anu bakal ditarima ku Gusti Allah teh anu kumpul opat rupa. Nomor kahiji ihtiraqul qalbi inda suduril maksiat. Lamun urang tobat tina hiji dosa, mabok misalna, korupsi misalna, nah ieu nomor kahiji tobat nu bener teh ya baringsang ate teh puas lamun ngadenge pamalingan, ngadenge perkorupsian ku embung-embung nak kabelem hate teh panas hate teh nalika timbul mabok, timbul korupsi, maling, nyana teh asa kabelem ku embung-embung na balik deui lantaran geus tobat asa kabelem hate teh. Nomor kahiji hiji embung we teu hayang borok-borok aya jang nu dikorupsi na keur eueuhna geus embung ngadenge doang geus capek. Geus bener teu hayang hiji. Nomor kaduana tobat anu bener teh anadam ala fa'liha bima madha, kaduhung migawe maksiat nu geus kaliwat. Baheula teh mabok, kuari teh tobat, di samping ijid kuari panas mun ngadenge mabok, mun ngadenge korupsi teh ayeuna teh kaduhung. Ya Allah, nyesel amat baheula aing keur ngora pernah mabok. Nyesel amat aing baheula keur waktu jadi PNS. Aduh, kabita ku korupsi, nyesel. Ku nyesel-nyeselna ceri. Kaduhung baheula waktu keur gawe. Duh. Aduh, aing waktu kade udah dicingluh baheula ieu balik kosok aya we sepatu nu diselapkeun. Aduh, aing kaduhung ya. Ku hari teh cerik, godaan haji cerik bae. Aduh, baheula waktu dagang di Jakarta, Masya Allah, kali timbangan dikurangan, nu batur dicokot. Ikaduhung jasa cerik, lain didongeng-dongeng, cerik cerik kaduhung ka Gusti Allah sakabeh dosa-dosa nu pernah dilaksanakeun teh kaduhung gambarkeun ku urang, ku kolbu urang. Aduh, anu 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 kagambar ku urang tibalik ka dia emang teu kagambar kalakuan-kalakuan orang tuh kagambar, kagambar nyerikeun batur, nipu batur, maling nu batur, nyiduhan batur, nyarekan batur, emang teu kagambar? Ja kagambar kabeh. Kaduhung gambarkeun di jero hati. Iyalah calon sorga teh ya kudu bisa tobat ata ibuna. Kahiji geuleuh embung balik deui, dua katuhung pelaksanaan nu geus teh, dua. Nomor katiluna al azmu ala tarkiha fil mustaqbal, ngazam moal balik deui, ngazam catet moal balik deui. Aing mah geus gurat batu teu hayang, aing mah kudu ngalaksanakeun deui gurat batu. Cek urang Bandung mah geus aing mah moal beres. Nomor kaopat ayakunal hamil lahu ala taubat talaba ridwanillah, babalikna ke Allah teh bener-bener neangan ridho Allah. Kan aya nu tobat teh lain neangan ridho. Sia geuring mah pan osok ka hotel bae neangan wetes kok kuari teh lah sekolot aing bari mah tanaga, lain yang ridho Allah lah. Ku sabab geus tanaga teh mah kos kitu mah lain tobat tah mah kos kitu mah leumpeuh ngaranna. Tah. Sia kan biasana osok mawa jablay bae ku aing ka jalan di Cikupa suka panggih sia. Eta kok sia mah kuari henteu atuh kuari. Teu kumaha atuh pan jablay teh kudu dibayar tolol. Namun bayareun atuh keur ieu mah aing pan dagang limbah. Ku kumaha ge ku aing kabeuli kuari. Teu aing eureun ge aing mah jang meuli bae lain tobat tah mah nu kos kitu mah ngaranna rarangsadan. Lain tobat tah mah nu kos kitu mah. Aisyah keur ieu maksud mah jablay bae aing pan nyaho. Beuh sia mah kaler ti kidul kok kuari henteu. Heh, sia emang teu nyaho. Emang kunaon? Bobogaan aing na ieu teu daek hudang goblok. Jadi wao bae teu daek jadi alif. Aduh, aduh kumaha? Eta ge lain tobat tah mah nu kos kitu mah tobat teu daya teu upaya. La haula wala quwata illa billah. Ini macam-macam berarti kan. Kudu kumaha tuh kieu. Sia keur ieu mah kudu mawa jablay bae kuari mah henteu. Goblok haram tolol. Teu hayang aing mah kajen teuing aing kuari didatangkeun ka dieu ti Cina tuh. Sesa corona dibawaan ka dieu. Kita ditumpakan ku aing teu hayang aing haram gitu. Hayang nu bade ti Turki dibawa ka dieu. Bisa-bisa aing asup ka jero kabeh. Teu hayang haram ya jangkung gede orang Mesir teu hayang aing mah geus. Hayang nu hideung cenah orang negro beh teu hayang komo ka nu hideung. Aing mah bukan deuk hideung, deuk putih, deuk geulis, deuk teu geulis, deuk jangkung, deuk pendek. Geus aing mah haram bae nu kos kitu mah aing mah hayang mah meunang ridho Allah aing tobat ka aya eta bener. Coba bawakeun ku urang. Dibawakeun ku urang si Sarini kadinya. Je, cek lumayan. Oke we ya. Masih kena dengki toelan kene goblok tuh mah tuh kos kitu. Geus tobat henteu geus. Opat karak ata. Jelas tah mah tobat teh ulah cara jelema nu ngalahirkeun. Ngalahirkeun gaban aduh mah tobat wali deui tobat aduh nyeri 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 wah sakampung nyahueun kabeh. Nyeri aduh aduh tobat wali deui borosot we kaluar. Geus beres. 3 bulan reuneuh deui. Tah eta ngaranna lain tobat tah mah kos kitu mah. Aduh. Eta mantek tah mah ngaranna tobat sambal. Lada heuhah lada heuhah lada heuhah. Giliran we jengkol deui ngadahar deui bae. Masya Allah, ulah kitu tobat teh kuduna asli. At-taibun. Malah tobat teh aya tilu rupa hiji tobat fil Islam, dua tobat fil iman, tilu tobat fil ihsan. Masya Allah. Geus tobat fil Islam tobat dina urusan zahir, urusanana fikih, tobat fil iman urusanana batin, urusan akidah, tobat fil ihsan urusanana urusan sir eta mah bagian ihsan. Anta'budallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah ka'annahu yarah. Islam iman ihsan kudu belajar abeh bisa moal bisa mun teu belajar. Naik sepeda ge ngolong heula baheula mah mantes ngolong ngabatang geus ngabatang karak nyadol baheula mah kitu jauh eueuh sepeda leutik kan baheula mah. Ngolong bae ge kudu kena jari-jari heula. Eta belajar kan. Geus belajar heula engke bisa ke ahli tobat kitu. Urang belajar tobat heula abeh bisa ke geus bisa karak ahli. Masya Allah, tobatan heula Islam urang. Mun bener-bener hayang meraih surga ata ibu. Ditobatan ku urang dina Islam. Zahir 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 zahir. Tobat dina zahir Islam. Urusan-urusan mata urang teh kapan urusan deuleu tah mah zahir ngaranna. Apan aya aturanana nu meunang di deuleu jeung nu teu meunang di deuleu. Ketika anu diharamkeun ku Gusti Allah teh pan teu meunang di deuleu kayaning aya dada raja nyingkap saeutik. Ping anu putih teh rada nyingkap saeutik malah bujalna nu dotona teh kadeuleu. Eta pan haram di deuleu teh nu geus kitu teh haram, teu kudu dibahas di DPR sebenarnya mah lamun urang make aturan syariat. Teu kudu teh atuh jeung masing-masing. Teu meunang di deuleu. Ju si awewe na ge deui make pakeanana atuh kudu make aturan syariat, ulah sok make anu nyepet jasa sakumaha leupeut. Di deuleu di hareup jeung di tukang LTP teu beda jeung leupeut buatan kawaron nyepet. Ya Allah ya Rabbi. Deres tu boga mah pan anu teu boga mah waduh. Di luhur kadeuleu gunung aya dua anu nyepet teh di handap apemna kadeuleu bebelahna. Pada ngaran nang tangan teh kos kitu ngaran. Tah ulah kos kitu atuh make pakeanana. Geus we atuh urang mah make pakeanana kos barongsai. Saanu rek neuleuh. Nah, si hade mata, si hade celi, kade irung, kade lisan, kade leungeun, rugap-ragap, kade lengkah, zahir. Di samping eta wuduna nu bener, salat nu bener, perzohiran, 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 perzohiran. Ya Allah, ya Rabbi, tobat. Kuari urusanana urusan akidah, keyakinan ka Gusti Allah. Derajat manusia tergantung kumaha keyakinan-keyakinan. Didinyalah nguji derajat. Urang boga keyakinan teh Pangeran teh Gusti Allah anu ngatur kana segala rupa rizki teh geus diatur ku Gusti Allah. Dina Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Naon bae nu kumalandang di alam dunia suku opat suku dua bahkan nu hiber eta teh 'ala Allahi rizquha, rizkina ti Gusti Allah. Tergantung kumaha keyakinanana, ya keyakinanana bersyariat tani dagang hegae tapi kudu dipasrahkeun ka Gusti Allah. Deres aya nu geus boga keyakinanna tinggi aing mah moal tani moal dagang ka Allah bae. Kituna teh tanpa ngariweuhkeun batur yakin ka Gusti Allah mangga. Tergantung kumaha. Pangkatna orang pangkat syariat bersyariat, pangkatna orang bertorikoh antara jeung antara, pangkat hakikat geus teu hayangeun ja dunia gembungin ieu kana dunia. Nah, ya. Yakinkeun ka Gusti Allah. Ulah ngagantungkeun ka makhluk, ulah ngagantungkeun ka dagang, ulah ngagantungkeun ka jabatan, ulah ngagantungkeun. Hei, sakola sia teh sakola mah sia moal boga ijazah, teu boga ijazah hese digawe sia moal dahar sia. Teu boga keyakinan teh jelema. Mendingan disoekeun tah sungutna tah. Duh aing mah cenah cenah teh ieu lamun henteu dagang mah tuh aing moal dahar beuleunanan. Tah eta keyakinanna ngagantungkeun hirup kana dahar. Ih, teh loba keneh geus kararitu. Loba keneh. Aduh, lamun teu pidato mah tuh hese ke dapur mal ngebul. Je tolol. Dalil ongko. Eta keyakinan kayak gitu. Ya Allah, Masya Allah. Itu boga keyakinan tinggi mah kan gitu. Mang dagang, dagang. Maksudna iya ti mah bersyariat we, ge boga anak pamajikan urang dibere rezeki ku Gusti Allah meureun melalui dagang. Dagang tak jual karung ka sapret, alhamdulillah aya 10 juta. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, hadza min fadli rabbi. Dah. Aya assalamualaikum salam. Aduh, dulur kula. Kula tabrakan aja bakal rumah sakit, lamun henteu mawa duit teu bisa ieu mah nginjem we kadanan menta. Tah, aya di aing kakarak eta, ku aing katarima 10 juta bawa los Gusti. Cak pamajikanana teh atau cak anak napa kok dikasih aja. Ya tuh. Saya gitu, Bapak kan dagang itu kan buat apa namanya, kepentingan. Urusan makan mah nanti Allah yang jamin dah, udah biarin aja. Cia sakanya namanya goblok meureun. Teu nyebut ngaran sia saka sia tolol sia. Emang kan sejen, oh potongan sih mau kos kitu mah. Masya Allah tuh. Berarti keyakinan ka Gusti Allah tah. Beuh. Ulah disangka. Awas eta bakal balukarna 10 juta dibawa pakai nulungan. Engke nyana keyakinan ka Gusti Allah kabarokahanana moal kawadah. Moal kawadah. Allah Maha Kaya, Allah Maha Tahu, Allah Maha segala-gala. Ya, tah boga keyakinan ka Allah. Wari urang nobatan Gusti abdi teh teh boga keyakinan teh geuninganan epes merarasaan teh ngagantungkeun hirup teh ka pabrik, ngagantungkeun hirup teh ka tani, ngagantungkeun hirup teh ka dagang, padahal mah dina Al-Qur'an wa 'alallahi rizquha teh nyaritakeun kieu jeung kituna langsung ti Gusti Allah. Nah, ieu berarti Gusti abdi teh aya kasalahan dina tekad, Gusti hampura. Eta kakarek perizkian encan segala rupa urusan. Urang teh ada kudak di peuting barang hudang poek teu kacai, aya nu kulut terkeletrek we teu boga keyakinan tah. Lah aing daripada engke paeh neuleuh ka mangmang, aing paeh neuleuh genderuwo lah, aing mah mending ulah tahajud. Teu boga keyakinan tah jelema kos kitu. Eta kudu ditobatan teh kos kitu. Kudu ditobatan. Borangan. Boro-boro titah di medan laga ngalawan kuntianak bae ge teu berani. Tobat. Berbagai-bagai dan berbagai-bagai urusan aku kuari goplah ibadah teh urang mah pinuh kuria we, hayang kalem ku masyarakat, hayang katangin ku anak incu we. Gusti Allah teh eleh ku makhluk eta kapan tiasa negara encan lempeng geus tobatan. Eta carita global rincian, Masya Allah panjang, kula osok ngajelaskeun. Jelas tobat teh dina Islam iman ihsan. Tobat sadaya-daya, Gusti, Abdi teh nu Gusti, Gusti teh tadi euweuh, kuari aya, diayakeun ku Gusti, berarti abdi teh nu Gusti. Kuari aya abdi hirup-hirup teh nu Gusti. Abdi bisa bentak bentak teh nu Gusti, abdi bisa denge denge teh nu Gusti, abdi bisa ambekan napas nu Gusti. Dibere rasa ku Gusti teh asin, amis, peuheur, pahit, rasa eta teh nu Gusti. Gusti, abdi bisa ngaragap karasa ieu teh nu ipis, nu kandel, nu heuras, anu lemes ieu teh nu Gusti. Gusti rarasaan teh lempang gitu kene. Tapi geuning Gusti sok di aku nu abdi we teh hirup teh Gusti masih keneh di aku keneh we gua abdi mata nu abdi ceuli nu abdi kulantara di aku atuh ngagunakeun teh sakahayang abdi be dosa Gusti abdi. Padahal mata teh nu Gusti boga aturan ti Gusti kulantaran abdi lengah asa nu abdi ku abdi digunakeun kumaha abdi bae hampura Gusti tina kasalahan mata abdi. Sok usulkeun ka Gusti ngaranna tobat. Cili teh sanes abdi nu Gusti dititah didengekeun teh kana uraian-uraian kalam Gusti Al-Qur'an, hadis, fikih jeung sajabana. Tapi ku abdi teh dipake ngadengekeun teh sakahayang abdi be jadi aku ieu teh cili teh cili nu abdi padahal mah kan nu Gusti. Ieu mah ngan sakadar hak pake doang sebenarna mah boga aturan Gusti teh. Tapi ku abdi geus dilabrak we segala rupa teh asa nu abdi geus kumaha abdi. Gusti dosa abdi teh umur abdi teh geus 60 ayeuna teh. Tibalik datang ka ayeuna teh ieu teh pengakuan abdi terhadap ceuli abdi teh. Ieu teh diaku we jeung sajabana kumaha abdi be Gusti. Mulai ayeuna mata abdi ceuli abdi terek dikagustikeun sesuai jeung aturanana hampura Gusti tobat. Tobat ngaranna kos kitu. Tah, ayo geura tobat. Ya Allah, ya. Abdi Gusti baheula keur ngora ngaran lagi keur ngora Gusti diajak ibrag-ibragan ku babaturan teh. Kabeneran atuh fasilitas rada aya, abdi teh pernah we bobogohan jeung si anu. Harita teh Gusti can dikawin ku abdi teh tapi ku abdi teh diusapan. Diusapan teh lain sakadar diusapan malah mah dikekerewek. Ku abdi teh haju nyana nadaekeun ongkoh deui. Gusti. Ieu teh meureun kajurung ku nafsu teh we baheula teh Gusti Gusti Maha uninga. Panghapuskeun Gusti dina tulisan malaikat abdi teh dosa moal. Gusti balik deui ka urusan ka sahampura Gusti. Be mun eta hadun teh dihampura ku Gusti meureunnanan cukup jang ngojay di neraka urusan-urusan paharaman kos kitu hampura Gusti. Terus minta hampura datang ka ceurik, datang ka ceurik. Tobat teh datang ka ceurik. Iraha urang nyincirikan dosa iraha? Hayu tanya awak urang pernah urang ceurik nyincirikan dosa encan. Encan urang. Urang paling ngecek. Ceurik. Tanya ku bang bisa kurang ceurik sedih ya. Anak loba. Anak lebaran. Itu bukan duit. Makanya ieu keureuneuh keneh ku aing. Aduh sabrol-brol. Kudu ka rumah sakit bayar pidana kumaha. Aduh. Nu kitu dijengcerikan goblok beuneuh. Nah urang mah ceurik teh nu kitu. Eta kunaon aja ceurik we. Karung dibawa batur. Aing mah bagian dibawa ku batur da bae nu nyaho ke bagian untung masih truk bebeja goblok. Urang mah teu pernah ceurik-ceurik. Satu. Rahat gara-gara. Mandi. Wudu. Salat. Allahu Akbar. Sholli sunat liqadil hajat rakaatin Allahu Akbar. Beres. Ya Allah. Gusti alhamdulillah abdi teh masih keneh dibere umur ku Gusti dugikeun ka ayeuna tur dibere sehat. Tapi Gusti nu karasa ku abdi ieu ti ngora datang ka ayeuna. Abdi teh can sesuai jeung aturan Gusti. Abdi ayeuna lamun teh mah Gusti ieu terus bae hirup seperti ki ibrag-ibragan jeung ahli-ahli maksiat. Meureunnanan abdi teh ieu teh bakal jadi areng neraka. Tah nu mantak abdi teh ayeuna teh ieu teh nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, ayeuna abdi teh teh bade tobat ka Gusti tidak sakabeh dosa. Bumi ka langit teh luhur Gusti ieu teh eueuh we nu pernah ngitung-ngitung. Dina ayana ge teh urusanana urusan ahli palak, tapi meureun dosa abdi teh lamun teh mah dibuktikeun nyundul ka langit. Inu dosa abdi. Tapi Gusti bahkan maha hampura. Tataan ku urang dosa-dosa urang. Urusan-urusan baheula Gusti abdi bergaul di partai. Abdi teh baheula teh kungsi Gusti ilu ibrag-ibragan dina Golkar. Nyaho Golkar jore teh barang ngaji ka Cilongok bae horeng Golkar teh tolol goloon boloon boloon age boloon ade. Nyaho PDI teh teh bener teh ngalaksanakeunana horeng eueuh agamaan di jerona. Abdi teh baheula teh kungsi ka gusur-gusur di PDI. Abdi teh baheula teh kungsi ilu segala dipaan segala. Meureuneunan teh teh duit teh balalener teh Gusti paingan teu bisa dibawa ibadah hampura Gusti. Mun kira-kira aya deui nu gede mah abdi teh ieu teh. Atuh siapa sok juga lantur goblok keur tobat. Ulah. Gusti hampura perduitan. Abdi teh baheula teh pernah jadi nagarawan Gusti cak batur mah abdi teh kabag. Naon kabag? Aing nyaho ngaran teh nyaho rupa. Nah, Gusti ngaran-ngaran abdi kepala bagian Gusti meureunnanan duh eta teh anak buah teh teh salah letor ka abdi teh. Teu bisa teh abdi teh ge kudu setor ka bupati ieu mah lain rahasia hampura Gusti. Beuh mantak ngeunah teh jadi bupati teh eta teh kapan salah letor kamanehanana eta teh dianggap duit anu sunah nu wajibna mah lain eta. Emang aya nu sunah nu wajib? Ah, sambalaya. Gusti abdi teh baheula teh jadi polisi. Aduh berat jadi polisi teh Gusti, tapi abdi barang jadi Kapolres harita teh ya Allah ya Rabbi kos di sorga hirup teh. Lantaran dihitung aya sabaraha polsek kapolsek teh kapan kudu setor ka abdi teh. Mantak diberean ku abdi teh teh kartu-kartu jang nyatetan motor anu katangkep teh. Naon teh ngaranna? Tilang. Sedangkan abdi pan instruksi kapolsek sia mah deuk nilang deuk henteu nu penting mah jatah aing sampai sakitu. Emang teu kitu kitulah. Encan lapor-lapor kerjaan nu sejen, encan nu sejen-sejen kegiatan-kegiatan beuh amis jadi Kapolres rumah pada hareang ge. Jogok 100, 200, 300, 400 juta mah jadi Kapolres teh atuh sabulan ge kapulangkeun dunungan. Tah emang kumaha gitu. Nah, iyalah abdi Gusti baheula teh jadi Kapolres. Heuh meureun kumaha mun jadi Kapolda cacak-cacak jadi Kapolres geus kos kitu. Nah ieu meureun dosa Gusti abdi teh teh ya Allah ya Rabb Gusti hampura Gusti ulah kababawa ka akhirat abdi. Mun teh mah kudu dibalik-balikeun deui insyaallah kudu dibalik-balikeun deui ngan meureun teu kanyahoan nu sasahana ieu mah geus tobatan we Gusti abdi ceurik teh jadi polisi teh eureun jadi polisi ceurik. Ieu mah jadi polisi lain ceurik Pak. Siapa yang mau memperdayakan lagi ya? Saya kan masih muda, tenaga masih kuat. Andai kata jadi satpam juga siap lagi saya. Goblok dikira eureunna meureun teu budak. Iraha tobatna, sok tobat. Hatta ibuna. Masya Allah. Cek ahli usul fikih mata ibuna teh teh jama kabeneran mu'arraf bil alif wal lam geus yufidul umum. Jadi atuh nobatan teh tina sakabeh dosa. Ketika ditaksis ku Imam Jalaluddin make tafsiranana minasyirki wan nifaqi. Nah ieu teh berarti kan aya maksud tertentu, padahal mah bahasa ataibuna mah cek tadi ge ieu teh umum. Geus tina seluruh dosa Digilekeun ku Imam Jalal minasyirki wan nifaq. Kok kunaon eta? Ta eta urang teh ngaji teh teh kos kitu. Puyeng. Anu umum kok jadi ditaksis. Nah, kulantaran anu tadi teh horeng geus diawali jelema anu tobat eta adalah al mukminun. Mukminun anu iman ka Allah ai gegedena dosa teh horenganan teu iman ka Allah geus dipunggal we langsung minasyirki wan nifaq. Nu sejenna mah dianggap gampang. Yang teh teh mulai teh hese. Hese ngajelaskeunana, hese ngahartikeunana, aju hese tobatan. Ya tobat teh emang babari gitu hese. Mana aduh barang ngaji tadi ka Cilongok kudu tobat. Urang teh geus karolong. Baheula teh hampura nya mana. Ka pamajikan nyebut mana. Aya nu mama. Belah dieu teh mama, papa, belah dieu. Baheula mah dewek. Dewek sia ka dieu. Nya dewek ya sia. Tapi indah itu baheula nya. Dewek teh si mana? Tapi indah daripada mamah papah bari itu jorongos. Ongkoh nyebut mamah, ongkoh nyebut papah tapi ribut. Baheula mah tilok nyebut ngaran isin datang ka paeh. Hei hei ka dieu heula. Hei ka dieu sakedeung. Sia heuy ka sa itu ka itu. Pamajikan atuh heuy, embung aing embung nyebut ngaran. Heuy ya Allah ya. Eta ku adab-adabna jelema baheula. Nyebut lagi heuy. Heuy ka dieu. Eh pamajikan emang aya naon heuy. Ye. Pa heuy heuy cek mah heulang meureun. Gusti Allah. Kieu mana barang ngaji ka Cilongok teh nya urang kan bakal pararay atuh. Ieu mah hampura nya. Emang naon kitu? Baheula teh kan kungsi leungit kongkorongnya. Heeh. Atuh padahal kakak ge milu neangan. Heeh. Eta teh pura-pura sebenarnya mah. Aduh, atuh kongkorong dijual ku kakak. Nu 20 gram teh pan aku kakak bangun bangun kesangan teh neangan. Eta mah taktik. Ieu mah hampura aja ieu kakak aduh. Besi ge kabawa ka akhirat ge. Mana ge neangan kakak deui ge di ditu geus dikuari bae mah blak-blakan eta teh harita dijual ku kakak, ja kakak keur bajidor. Nih bajidor geus ditobatan eta anu 20 gram mah hampura bae nya diridokeun atuh teu naon kak. Kula mah jeung geus ridho ya sebenarnya ti geus nyaho eta ku kakak. Emang nyaho? Nyaho. Emang siap ku bisa nyaho? Kula didukunkeun ban harita. Ya ceracak dukun teh ja ieu mah lain sasaha cenah. Atuh teh mah diciduhan je liwat cek cenah teh. Ditimpah mah komo. Biasana mah bukan ditimpah liwat diciduhan teh datang. Ieu mah lain, diciduhan ge liwat atuh kakak meureun tah mah. Dukun bisaan bae goblok deui teh. Saya hampura. Ya itu dihampura ku neng geus masalah tah ku lagi hampura deh kak. Emang naon gitu? Aduh pan kula sok nyokotan duit di kantong kakak. Lok bebeja ka kakak, hampur paingan aing sering leungit. Atuh heuh geus geus hampurakeun bae geus lah geus hampurakeun geus. Nya kuari mah kieu bae ya. Banda-banda kakak nu neng, banda-banda neng anu kakak. Jadi berarti urang siling bae geus lah. Geus ulah bebeja urang siling ridho biridho bae nya. Kak, emang deuk pairah kitu kak? Bangun geus rada lain deui ieu. Aduh. Tak eta teh geus. Geus pokona mah nu kakak beusi kacokot ku neng teu kudu menta hampura kakak geus ngampura. Geus. Atuh kitu keneh neng deui teh lamun teu keur ieu mah kitu ngeunaheun nya. Hirup ieu mah barang geus teu gableg nanaon karena kitu. Si neng atuh bener bae ngomong kitu jadi teu bau cokoteun. Sial ka haji mah goblok ngomong kos kitu geus sarangsadan. Keur ieu ngomong mah kuari batu. Ieu nu kakak nu neng naon? Kanjut doang. Tapi kan geus blak-blakan ngaranna tobat. Nya teh geus loba-loba dewe teh nya nu neng ku kakak gitu keneh nu kakak geus ayeuna mah urang silih hampura ulah gaya gantar kakait urang rumah tangga teh meureunana lah tinggal salengkah dua lengkah deui bisi baheula kakak saha kadua gaplok itu ge hampura. Tuh kata tandana ge aya tadi dieu tah. Naon eta? Eta urang tampiling ku kakak pita. Geus ulah loba omong atuh. Atuh ngan ieu bae kula asal ngaca bae sedih perasaan. Asal ngaca sedih. Ku mamek tesen harita kakak kakak. Hampura geus atuh geus geus hampurakeun. Ngeunaheun tah. Plong-plongan hirup. Urusan muasyarah muamalahna hampura plong ngeunaheun ge bakal jadi. Urusan jeung pemajikan, urusan jeung tetangga, urusan-urusan jeung dulur, hampuraan, kemudian urang urusan syariat, urusan itu iman, keyakinan komo datang ka ihsan mah geus ka Gusti Allah. Jadi peuting teh kieu beta di mana bae, dek di tengah imah, di hareup imah, di kursi, dek di handap sarua bae, dek bari gedeng kos kitu mah sarua bae. Sarua. Bari ngarokok ge. Eueuh masalah. Bari ngarokok bae tengah peuting. Padahal urang keur ibadah. Kadeuleuna mah kan urang keur ngarokok padahal keur ibadah. Ya Allah, rokok lisong kiamat. Ya, di pagahan ku kula seperti eta. Sok geura ge. Atta ibuna tarobati urang supaya kasalalorga. Ji deuk kumaha bae eta mah. Malah mah boga junub ge, boga junub masalah kos kitu. Boga junub urang mah teh sare jeung pamajikan, aju hudang jam 2, acai ya meureun cai eueuh atawa tiris. Nah, ieu mah mending tapakur bae. Sia bae di bejaan goblok bener. Eta mah bari ngarokok. Horenganan keur neangan tanaga deui. Sugan teh mah bener tapakur horenganan. Neangan tanaga wah teu beres ieu urusan. Ya Allah ya Rabb ya. Seperti eta sok gerak praktekkeun. Praktek. Dan mandi tawan teh oge kieu salat dan bagus sholawat istighfar. Ayo bae kitu-kitu keneh. Urang lamun sering bae kitu engke beda ge. Engke beda. Pasti jasa beungit urang berubah, mata urang berubah, pembicaraan berubah, tingkah bakal berubah. Bakal berubah. Engke batur nu ngaromongan. Bisi eta kuari jadi bedanya. Kunaon? Matana cieuhan bae nya. Masya Allah. Nya si eta ngomongna kuari jadi lemes, matana ge sayup jeung kadeuleuna sinaran jahe. Aya naon nya manehna bisa kos kitu nya. Aja loyog karena ibadah, karena berjamaah loyog sorangan kena mawa. Ya Allah. Komo lamun datang ka dibere rasa ku Gusti Allah, kehadiran Allah. Wah, geus hese nyaritakeun. Ikan hese ge ngahadirkeun rasa hadir babarengan jeung Allah. Eta lamun Allah geus mere, Masya Allah, geus teu kudu tahajud, teu kudu maca Quran, teu kudu maca salawat, ngarasakeun bareng jeung Allah eta. Urang aya aturan maca Quran tapi teu karasa bareng. Urang maca sholawat tapi asa jauh jeung Allah. Urang sholat tahajud terus henteu salah, bagus, tapi encan boga rasa. Ketika geus karasa kehadiran Allah, geus nikmatan. Maksud sholat teh supaya kehadiran Allah. Maca sholawat, istighfar, wari ngarasakeun teu bisa dihayal tama aya karasa. Luhur tah geus luhur teu saha teu saha. Lamun Allah geus mere kos kitu. Beda geus karasa. Ngegeser karesepna bakal ngegeser. Lamun geus boga karasa kos kitu, karesepna ngegeser. Karesep kana dunia teu pati, pasti ka akhirat. Karesepna ka makhluk teu pati, pasti teu pati resep ka hiji Allah. Digeser ke ku Gusti Allah, ngageser salat. Jadi sabodo sabodoan bakal. Ieu teh tina tobat. Taibun mukminun nu sejati nu bakal dibere surga mah jelema nu kasipatan ku tobat, anu daek babali ka Gusti Allah. Tobat terutama minasyiriki wa nifaq, tina syirik jeung nifak. Kabela ditumatina segala rupa permaksiatan ditobatan asal ti Allah bakal balik ke Allah. Ketika urang geus bisa tobat babalik ka Allah teh atuh ngeunaheun bakal ditanya ku Gusti Allah, pan geus tobat segala rupa teh, sedangkan Allah narima kana tobatna hampang. Nu berat ge urang asal ti Allah kuari bakal balik ka Allah. Ketika balik ka Allah loba hal-hal kasalahan anu can ditobatan, ancaman Gusti Allah neraka. Naudzubillah min dzalik. Tuh tobat masih dibere kesempatan urang kuari tobat. Anu mentek tobat anu paling hese mah ikhlana nyabut. Hai baheula mah kerja di PNS can tobat lantaran nyana keur menikmati gawena. Barang kuari eureun karak tobat gampang tamah nu hese ge. Ketika nyana jadi PNS kemudian nyana korupsi, tah tobat tina korupsi ikhlas nyabut tina pangtobatanana. Dah lamun teh amat teu bisa kudu datang ka eureun nyana jadi PNS. Aing menjadi ladang kejahatan berarti. C teu bisa ieu lamun henteu korupsi lantaran ieu mah kudu korupsi berjamaah. Aing teu korupsi teh ieu teh cilaka bakal rangsadan kabehan moal beres ieu urusan anak. Berarti ieu teh ladang korupsi teh kos kieu teh. Aing berarti kudu menghindar, sedangkan lamun di dieu bae terus bae korupsi wajib menghindar eureun jadi pagawe eta. Eta nu hese. Eta nu hese aja kuari mah kudu berjamaah. Zaman Pak Harto korupsi masih keneh make tanda tangan. Zaman Megawati masih keneh make kursi, kuari mah jeung meja-mejana. Wabe korupsi. Ya, lamun ditataan kuari emang batu amalaya korupsi. Murigak bulu urang nyaritakeun perkorupsian kuari di negara. Dia nyana anu ngajelas-jelaskeun anak. Urang masa kadar macaan heuh. Dibere henteu nyaho kabar bae. Ayo triliunan. Eta dek diteruskeun lalakon kos kitu atuh mangga bae. Eta kapan nu bahayana kan duit rakyat, duit urang kabehan. Engke anu bakal demo di akhirat teh urang kabehan. Bupati naik seren cak urang teh emang kurang duit aing punya anak kabeh dikenyot disesep punya anak sakabupaten Tangerang kabeh demo dek kumaha gitu. Jak urang ngarasa kapaling kabeh pan dika diberitakeun kan kumar malaikat, inilah bupati Kabupaten Tangerang selama sekian menjabat dah ada uang-uang yang diselundupkan melalui ketek, melalui hidung. Nah, duit rakyat dibiarkan. Nah, hasil daripada rakyat sekian, kemudian disalahgunakan sekian, urang kan nyao, ganyang. Ye, emang kumaha kitu? Aing ngajelaskeun ge abes yang ngarti, goblok. Jadi kitu-kitu ge teu ngarti bae heran padahal bener bae meureun. Emang cenah bupati korupsi, ah itu nu henteu ngan moal aya lah. Kan cenah bang bong aing tegep ngomong kos gitu punya ho. Pajar mah heueuh horeng bener. Dah. Di mana horeng? Mun kukula dek ditataan ieu. Duit pajak nu asup jeung nu diberitakeun eta ge can jelas. Ye. Eh. Eh. Ieu mah keur nyaritakeun tobat. Henteu dicaritakeun kitu. Ulah ngeunah-ngeunah nya. Ulah ngeunah-ngeunah ieu keur carita eta sia ge sarua. Ieu keur nyarita sasaurang mah eta heula kos kitu. Bener. Catatanana aya sabaraha teh APBD teh nu diberitakeun jeung pendapatan eta teh teu real. Teu real. Nya sia real. Tah, teu nyaho keneh bae aing resep ieu jeung nu bodoh kieu ieu. Eta kan kudu tobatan. Urang jadi lurah, di camat nu lain hakna aja dicokot. Eta kan kudu tobatan. Ieu kan deuk hayang ka sorga eta ibuna. Deres tamah jabatan anu memang ladangna ladang korupsi. Pi korupsieun pimalingen jeung memang ngajurusna teh ngajurus kana pinarakaeun jelas tamah apan ieu mah dagang anu ngabohong bae nu teu eureun-eureun ti ngongora datang ka ayeuna ngabohong datang ka ayeuna can ditobatan pan eta teh anu dirugikeunana meureun sabaraha puluh sabaraha ratus konsumen. Atupan eta ge meureunana jang nyelap-nyelapkeun seuneu diceli di irung mah geus loba sakitu ge. Eta ge deres keneh dagang ieu mah pan kiai duit sholawat nu kudu dibagikeun teh tetep bae kunyana dicokot di. Hak ieu kan kudu ditobatan nek kumaha? Nek kumaha? Hayang ka sorga mah. Nu mantak didongengkeun aya kiai balik ngariung jokot di pager jang nyehil kudu ka neraka nu kumaha teh ku ulah-ulah na maling teh. Ya kari geus dicontohan teh kos kitu teh. Masya Allah, Masya Allah. Gusti Hanas urang kada demes di dunia. Hanas bakal ditinggalkeun di dunia. Tobatan geura. Nu mantak diusahakeun geura pek bae jadi pemerintah tapi ulah resep dunia, pek bae dagang tapi ulah resep dunia, pek bae ceramah tapi ulah resep dunia, pek bae jadi kiai tapi ulah resep dunia. Lantaran ieu dunia teh anu ngajerumuskeun ka setiap jelema. Pek bae urang jadi polisi asal ulah resep kana dunia, atur negara melalui jabatan polisi. Priwit tambahan diceli di irung. Jangan ngatur-ngatur tapi ulah resep dunia. Bakal hebat jadi polisi. Salah jalan, Pak. Salah jalan ini. Tidak boleh. Ini aturan polisi, ini nggak boleh ke sini. Ini kan ada garit-garit singa. Nggak benernya teu aing ngomong lah pokoknya. Nggak boleh ini ke sini nih, harusnya ke sini ya. Lain kali jangan ya. Oh, Pak. Ini jangan, saya nggak perlu uang, saya mah cuma ngasih tahu ya, jangan sekali-kali. Sorga atau polisi tak? Aduh, sorga atau polisi? Masya Allah. Muhara. Oh. Aturan di Indonesia harus pakai helm. Utuh aturannya harus pakai helm, manfaat dan tidak manfaat itu urusan pribadi masing-masing. Yang jelas pakai helm. Bapak ini kena sanksi karena nggak pakai helm. Nah, jadi harusnya bapak ini saya tangkap. Tapi Pak, ini harus pakai helm. Punya nggak helm? Nggak punya, ntar saya beliin. Polisi sorga aja saya mah ya polisi. Nih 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 pakai helm. Jangan sampai salah aturan. Udah saya beli ini, Pak. Berapa duit itu? Enggak usah. Pakai dah helm sono dah. Paling helm helm Grab. Jadi polisi pisorgaeun ya Allah ya Rabb. Hebat eta polisi. Ya nu naik motor tiluan ditangkap ku polisi. Ini nggak boleh bertiga pas. Saya mau ke Cilongok. Ngapain? Saya mau ngaji ke sana. Bohong kamu. Ih bener Pak, saya mau ngaji. Itu pakai kain saya. Padahal mah henteu nya nggak bohong. Bener kamu mau ngaji di Cilongok? Iya. Nah, kalau bener mau ngaji udah aman lah. Sorga dah polisi. Ye, jangan laporan kula teh ditangkap kiai. Aju. Aju kula bebejan deuk ka dieu bae padahal mah tadi moal aju nama ka dieu bae bebejan. Aja sia kumaha ku polisi atuh diamankeun ku polisi. Polisi na ngaranna sahebat amat eta polisi. Ih, atuh sorga teh. Loba urang lamun endek mah jabatan polisi atuh pake ja polisi lamun oh polisi deuk sanu ngatur di jalan. Lamun oh polisi deuk sanu ngatur untung aya polisi pake ka sorga jabatan polisi. TNI lamun oh TNI aduh kumaha ieu nagara acak-acakan atuh. Mantak wajib ngadirikeun TNI jang pengamanan garda. Nah, asal dipakai bener demi bangsa jeung negara. Iya, tetep teu saralah ieu sebenarnya jadi polisi ya di tentara pek bae asal nu bener. Asal nu bener sakitu hungkul. Urang kuari lain negara Islam. Tetapi kan aya hakim. Hakim teh make aturan HAM. Urang kuari boga masalah. Nah, kuari boga masalah diajukeun kan hakim. Selama hakim sanajan lain di negara Islam, akur jeung agama, boleh urang tak ka hakim eta. Tapi lamun geus teu akur jeung aturan agama teu meunang, tinggal kitu we sanajan cicing di negara lain negara syariat, nagarana negara demokrasi, tapi nyana make aturan syariat memutuskan hukum lah pake. Ketika nyana teu make aturan syariat ulah, tinggal kitu doang. Tinggal kitu doang geus aya aturanna dina fikih. Teu hese jasa teu hese. Komo ngadengekeun mah bari hitut los. Babari sebenarnya mah asal urang nyaho. Asal urang nyaho, Masya Allah. Urang wari urusan urusan tolak. Wari tolak tilu ieu. Bain kubro kan menurut agama. Usul kuari ka hakim. Ku hakim dijadikeun tolak tilu jadi hiji. Ta eta salah hakim. Ulah dipake. Ketika cak hakim tilu, tilu berarti bain, bain bain kubro. Pake bener kan tinggal sanajan cicing di negara demokrasi, make aturan-aturan hak asasi manusia, tapi memutuskan hukum sesuai dengan aturan fikih, yakni syariat pake. Ketika nya henteu make aturan syariat ulah dipake. Geus bae atuh putusanana tilu jadi hiji, balik deui ka kiai. Pak Kiai, hah, ieu tilu kok jadi hiji? Ye, teu bisa ngitung meureun teh mah hakim. Bejakeun ini tuh satu-satu aku sayang ibu, dua-dua aku sayang, tiga-tiga, 1 2 3, hakim goblok-goblok gitu atuh. Aing sok resep ya tungtung nama. Nah, iya maksudnya ya tah ulah kaget urang di negara demokrasi geus diatur dina fikih. Walau kana di ditu bahasana lamun terjadi walau walau kana putusan hukum lain di negara syariat geus aya di fikihna sesuai yang jeung aturan fikih sesuai pake henteu sesuai ulah tinggal kitu bae. Faraid urang urusan faraid terus ka negara cak negara anak angkat menang kan teu anak angkat mah lain-lain deui anak angkat mah atuh mah darah darah batur anak angkat mah anak angkat bae bisa diurus doang tapi kan dikawin mun awe bisa dikawin kan warisan teu meunang. Nah kuari dijadikeun ahli waris ku nagara teu sesuai ulah dipake. Kuari anak angkat teh ya henteu dijadikeun anak teu ngawaris pake. Sebenarnya mah hesena eueuh hesena babari ngomong mah. Tuh kan ngeunah sok datang sok ka hakim sesuai jeung aturan ternyata sesuai pakai ternyata teu sesuai ulah laporan deui ka kiai pakai aturan kiai ulah sieun-sieun urang kan ieu teh endek menghadap Allah Jadi make aturan nanti sesuai jeung aturan agama rek nanaonan urang doraka. Aya keneh tanyaeun masalahna. Aya keneh tanyaeun. Kuari Indonesia umur 16 tahun teh teu meunang kawin. Eta kan aturan Yahudi. Iya kan sunah diburu-buru kapan kawin teh abeh engke mengurangi maksiat. Kan gitu aturan agama nama panjang geus tah. Kuari kan dijieun aturanana. Terserah urusan-urusan.